Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Bapak Ibu juri sareng para penonton sadayana nu ku abdi dipihormat. Sakedap abdi gaduh pantun, dangukeun nya. Ikan hiu makan teri. I love you dewan juri. Ayeuna kanggo penonton. Ikan hiu makan toronton. I love you para penonton. Abdi bade naros, dupi di dieu aya nu namina Udin teu? Nya pasti aya, da nu namina Udin mah kasohor. Di buku tema hiji aya, di tema dua aya, tema tilu aya. Hah, jadi aya hiji carita nu nyaritakeun si Udin pas ulin ka mall. Hah, basa teh tah si Udin teh liburan ka kota, ka mall, asup ka salah sahiji mall. Maklum, da si Udin mah cicingna di lembur, urang kampung bau lisung. Hah, pas si Udin rek asup ka mall, eta si Udin teh ningali aya bule Walanda asup ka mall. Eta bule Walanda teh bodas pisan. Hah, pas Udin rek asup, di nu pantona teh aya tulisan open. Si Udin teh aneheun, kunaon eta bule Walanda teh asa jagoan pisan. Dasanya si Udin mah open teh alat keur nyieun kue, nu jerona teh panas pisan. Hah, si Udin teh ngaholeng kacida lila. Torojol keur ngahuleng aya orang Afrika nu kulitna teh kacida hideung lestreng. Hah, eta bule Walan, eta bule teh keluar. Si Udin teh ngagemeng puas. Ceukna teh kunaon nu asup bodas, nu kaluar jadi hideung. Hah, eta teh di pikiran si Udin mah meureun eta bule Walanda salah asup, lainna ka mall, kalahna kana open jadina tutung. Akhirna mah si Udin teh teu jadi ulin ka mall teh, da sieun tutung siga bule Walanda tadi. Hah, dina cariosan ieu teh urang salaku urang Sunda salain kudu ngamumule bahasa Sunda, urang ge kudu ngarti bahasa nasional nyaeta bahasa Indonesia, sareng kudu ngarti bahasa internasional nyaeta bahasa English, Inggris. Hah, dah ayeuna mah zaman globalisasi, zaman nu serba canggih jeung make bahasa Inggris. Tong nyahona teh yes no, yes no, love you, love you weh. Hei penonton. Yuh, abdi gaduh tatarucingan, dangukeun nya. Kaca, kaca naon nu matak ngaberatkeun? Ayo, aya nu apal teu? Taluk, taluk, taluk. Jawabanna teh kacalikan gajah. Atuh kumaha mun jelema kacalikan gajah nu saageung eta? Pejet meureun. Hah, ayeuna nu tiasa ngajawab dipasihan TV pang ageungna, pang alusna. Tapi nyandak nyalira ka toko, bayar ge nyalira. Kunaon di komputer aya tombol tulisanna enter. Mangga Bapak Ibu bilih bisa ngajawab. Ah, jawabanna teh mun tulisanna enter, engke programna moal jalan-jalan. Kumaha atuh nu keur gawe? Moal gawe-gawe. Hah. Mapay desa nu baranang manggih domba di simbutan. Aya mangsana datang, aya mang oge mangsana amitan. Hayam nyatu dina tuur ngagarayam. Sakitu we nu kapihatur. Wassalam. Hapunten bilih aya ucal lampah nu teu meureunah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.